kamana ceng? Kadieu bah nu kadu. Gih amatnya. Itu kira tuh. Yus. Apa tertisahnya? Yus. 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 Cuma dia. Aing entas kieu. Ya Allah, aing mah nyaran. Kalau aing teu bebas heula. Awas ceng, di leuweung mah ulah ngasal, ulah dihaja-haja. Kajar ke sini lah. Awas ceng, di rumah ulah ngasal, ulah dihaja-haja. Woi, kuno ngelamun, di luung itu teh. Aing tak pikir ngomong apa tadi. Ah, mungkin udah pikiran. Omong kosong itu mah. Dia tadi tuh es, lu di pikiran lu tadi mah. Wah, memang es. Garan ge, ceng. Tadi di leuweung eta kudu boga tata krama. Karena di leuweung urang teh adat istiadat nu kudu dipake ku urang. Arek ka leuweung kudu permisi. Arek kieu kitu deui. Oh, memotongkeun kayu mah ulah sembarangan. Mentak sing kudu gede inget. Kudu sing saladar. Itu di pikiran omong kosong itu mah kosong betul ya kalau di pikiran tadi mah